yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Kita lanjutkan pembahasan kita, masih bab yang ke-21 dalam kitab Riyadhus Shalihin, yaitu tentang at-ta'awun 'alal birri wat taqwa. Bab tentang tolong menolong. Jadi dari tolong menolong mah satu arah, dua arah, Bu. Dua arah punya. Jadi ulah licik sorangan. Ari urang hayang ditulungan, kalau bah nulungan batur teu hayang, tah eta mah lain ta'awun kitu. Karena ta'awun itu saling tolong menolong. Nah, yang unik ini menggunakan kata-kata alal birri, tah ya Bu. Jadi kalimat-kalimat Rasulullah teh penting untuk kita perhatikan, bukan hanya ungkapan semata, tapi pemilihan kata atau diksi yang digunakan itu senantiasa membuat kita harus berpikir lebih cerdas. Jadi lebih cerdas sekian yang boxer punya. Kan dina bahasa orang sok aya ning ungkapan-ungkapan yang memberi atau kalimat yang sebetulnya fungsinya sama, tapi istilahnya penggunaannya berbeda. Sehingga dengan memahami fungsi dan kegunaan dari sesuatu yang kita gunakan itu lebih merenah. Siga ke nyebutnya ari mangkok jeung piring sami gunana sami wadah kan, piring wadah, mangkok ge ngan lamun ibu rek masak sayur gitu nya, ngawadahan sayur kana piring kana mangkok, tata teh nu disebut tadi. Jadi ada fungsi yang sama gitu nya sebagai wadah, tapi ada sesuatu yang memang harus merenah gitu. Siga ngahapus bor yang punya ku penghapus atau ku kain atau ku tisu tiasa sadayana. Nah tapi ada gitu kan, ketika kita merenahkan sesuatu teh tak kudu pas gitu. Mentak begitu panghapuskeun bor, tah ibu teh moal nyokot naon wae pasti nu pokok mah panghapus heula. Ngan tah lamun geus eueuh panghapus kumaha Bu? Antepkeun atawa kumaha? Tah gitu kan. Nah, itu yang saya maksud dengan kudu cerdas. Jadi cerdas teh nanti bahwa tujuan pokok yang diperintahkan tidak diabaikan gitu ya. Walaupun dengan sesuatu yang kadang-kadang lain makna kata gitu. Nah, tapi harus terbiasa seperti itu. Jadi ulah nepikeun ka hirup teh siga robot. Pada dipiwarana milarian panghapus. Padahal kan dibutuhkeun mah lain panghapusna nu pokok mah, tapi naon? Apa saja yang bisa untuk menghapus begitu. Nah, tapi kitunya punya. Dari hal-hal itu kembali kepada pemahaman kita terhadap kalimat yang digunakan. Jadi ku kata-kata teh kita maksudna kieu, lamun ditah kieu teh oh berarti kudu kitu, kudu kieu, itu maksud saya Bu. Ada konsekuensi logisnya. Seperti kata-kata al-birru di dia. At-ta'awun 'alal birri, tolong menolong dalam birrun. Naon birrun teh? Nah, orang mah terjemahkannya kebaikan we nyabunya. Makanya akhirnya pokoknya asal demi kebaikan
maka harus terwujud tolong menolong. Padahal albirru itu nanti bukan hanya sebatas bagaimana mewujudkan kebaikan, tapi albirru mah kebu aya naon istilahnya, albirru itu kebaikan yang juga memperhatikan cara untuk mewujudkan kebaikan. Kadang-kadang pan aya niatna mah alus ngan carana tah gitu tah nu disebut albirru mah engke bukan hanya bagus hasilnya tapi caranya juga baik. Makanya dalam hadis yang lain Nabi pernah mengatakan albirru husnul khuluqi. Yang disebut dengan albirru kebaikan, kenapa disebut albirru nyebutnya? Nyaeta husnul khuluqi, akhlak yang baik. Masih ingat Bu, akhlak teh naon Bu? Tos silap deui. Akhlak itu sesuatu yang sudah menjadi kebiasaan, teteh akhlak. Di orang mapan akhlak teh perilaku yang baik we rata-rata. Mentapun aya budak baong nyebunya bedagong so disebut naon? Tah gitu. Ya budak teu boga akhlak. Padahal budak baong kitu teh akhlakna. Jadi akhlak mah sedang membicarakan sifat pekerjaan. Jadi ketika pekerjaan yang kita lakukan dilakukan secara biasa, nyebutnya geus biasa, nebikeun ka ceuk paribasana mah teu kudu dititah, teu kudu dicarek, teu kudu dipolototan, kitu we. Maka perbuatan itu disebut akhlak. Siga ibu nulungan tatangga akhlak sanes. Tah, gitu. Jadi lamun ibu nulungan tatangga wungkul ngan saukur bisa, itu belum disebut akhlak. Karena nanti akhlak mah kalau sudah menjadi kebiasaan. Jadi lamun ibu biasa nulungan tatangga tah kakarak tah gitu. Jadi teu kudu aya PPKM wae nulungan mah sebenarnya gitu. Teu kudu aya lockdown wae sebetulnya kan. Kapanpun ketika kita mampu menolong orang lain gitu kan, maka di sana kita apa istilahnya punya peluang untuk mendapat kebaikan. Tah lamun aya jelema nulungan teh teu PPKM nulungan biasa, eta mah jadi akhlak. Tapi lamun dia melakukan sesuatu karena ada sesuatu yang lain, maka belum dikatakan akhlak. Jadi akhlak mah kudu jadi kebiasaan. Nah, karena akhlak itu sesuatu yang dibiasakan, berarti lamun aya jelema ngabiasakeun goreng, eta akhlak sanes Bu? Akhlak eta. Jadi tidak selamanya akhlak itu baik, tergantung apa yang dibiasakan. Pokoknya unggal dititah nulungan tara we eta mah cadu misal gitu nya. Tah eta teh akhlak sanes Bu? Geus jadi akhlak pan unggal, kalimat lagi unggal berarti kan geus biasa. Unggal aya acara nulungan batur tara wae si eta mah gitu. Teh berarti geus jadi akhlak. Ngan alus atau goreng patut Bu? Goreng patut. Makanya yang ditekankan dalam albirru mah akhlaknya harus yang baik. Maksudnya sesuatu yang baik yang dibiasakan. Nah, timbul pertanyaan, kumaha sesuatu yang baik teh? Tah eta kita nyebutnya. Makanya sebetulnya nanti nyebu kebaikan itu akan dirasakan ketika kita merasakan sesuatu itu manfaat. Jadi kebaikan yang hakiki mah eta sebenarnya kebaikan yang hakiki itulah kebaikan yang bisa dirasakan manfaatna. Karena nanti bakal aya baik tapi manfaatnya teu karasa. Biasanya kebaikan yang seperti itu teh karena nu jadi ukurana naon? Kahayang. Nah, kalau ukurana kahayang
biasanya manfaat ke diri orang. Sesuatu yang cocok dengan kahayang orang pasti manfaat cantang tuh. Mun ibu nuang obat hayang nu amis hayang nu pahit cek kahayang ya tah gitu kan ya, cek kahayang mah hayang ngeunah nu amis gitu kan ya, nu hipu. Tapi ternyata tidak selamanya anu cocok jeung kahayang teh memberikan manfaat. Tah makanya nanti nyebutnya kebaikan teh anu disebut naon Bu? Hasanah nyebutnya. Anu disebut khair nih. Ari hasanah mah kebaikan nu cocok jeung kahayang. Lamun khair mah kebaikan yang memang karena dirasakan manfaatnya. Mata kenapa nyebutnya? Dalam keterangan dalam beberapa keterangan, ketika kita memiliki sesuatu ujung-ujungnya didoakeun teh khair. Siga gaduh caroge nyebutnya jeung istri ujung-ujungna naon? Wa jama'a bainakuma fi tu. Jadi cenah sakinah bakal muncul teh tentang munculnya ketentraman itu kalau sudah dirasakan manfaat dari pasangan yang kita miliki. Tah mata. Nah, kayaknya punya supaya orang bisa dirasakan manfaatnya bagaimana? Maka tidak ada cara yang paling mudah dan sederhana untuk mendapatkan manfaat orang kecuali dengan cara apa? Dengan cara kita menghargai kelebihan orang yang dimiliki. Sebab engke timbulna egois teh lamun urang ngarasa batur eueuh manfaatna. Egois muncul itu ketika kita punya perasaan urang teh teu boga kekurangan. Batur teh kelebihanana saeutik. Padahal kalau kita mau sadar nyebutnya hirup orang teh leuwih atawa kurang Bu? Orang teh punya kelebihan atau punya kekurangan? Nah, sebetulnya kan punya kelebihan dan kelebihan ibu teh naon? Eta kelebihan ibu naon? Nya tuh. Ari kelebihan ibu teh kekurangan ibu. Glasok. Ari kekurangan ibu naon? Tah. Jadi maksud saya kelebihan dan kekurangan itu sebetulnya dalam hal yang sama. Eta kene. Tergantung kumaha orang menggunakan atau mensikapi apa yang kita miliki. Jadi kelebihan dan kekurangan ibu teh naon anu ku ibu dimiliki. Ibu gaduh naon ayeuna? Gaduh artos. Nah, berarti artos teh kelebihan dan kekurangan ibu. Jadi ibu teh kelebihanna naon? Nu gaduh artos, kelebihanna naon? Gaduh artos. Kekuranganna naon? Nah, lieur nyabunya, lieur teh. Nya lieur, sabab urang tara biasa introspeksi diri. Kan sebetulnya mah kelebihan dan kekurangan teh di dinya keneh, Bu. Tergantung cara pandang orang menggunakan apa yang kita miliki. Gara-gara ibu boga duit ibu teh jadi haream ngepel tuh. Da penyakit teu boga duit mah kitu. Sok ibu nu teu boga duit sapatu jebol cik kapikiran meuli moal cek ibu teh cer naon meuli kaput we cek saha teh cek nu teu boga duit. Dan nu boga duit mah moal kitu mikirnya teh jebol kaput jam kaput meuli cek saha teh. Jadi boga duit teh kelebihan kekurangan Bu. Iya kan kelebihan dan kekurangan.
Matak ibu lamun teu boga duit kelebihan kekurangan. Sami we nu tadi. Teu boga duit jadi kelebihan, jadi kekurangan. Gara-gara teu boga duit ibu kan jadi pinter ngaput. Aduh. Nya kan ku sabab eta teh bakat ku teu boga duit gitu kan. Ibu daek-daeknya diajar ngaput, ngamangpaatkeun nu aya, nepikeun ka bola wae ku teu boga duit-duitna Bu. Nepikeun ka mulungan aya ya bola ye. Dina ieu marek-marekan di pulungan. Sakieu ge lumayan. Cenah usah beuni asa kacida ulah di pikiran ibu keur loba benang siga ayeuna. Keur jelema nu teu boga duit, keur meuli benang eueuh. Tak kae nu salambat nu nganon anu ngamai dina baju urang, da teu mustahil teh dimangpaatkeun. Kabina-bina matana cabe ge ngukurna tong ibu ayeuna. Tong ibu ngukur ayeuna mah meureun da ibu teh wah leumpih lagi nu kitu cabut, kadang digunting, piceun. Tapi untuk sebagian orang nu kondisina kitu eta teh bisa dikumpulkeun. Jadi akhirnya nyabunya sebetulnya kelebihan dan kekurangan itu ada pada apa yang kita miliki. Tergantung bagaimana ibu menyikapinya, bagaimana ibu memanfaatkan potensi yang dimiliki. Sok Bu, jelema anu imahna gede nyabunya kelebihan kekurangan teh Bu. Eta nu imahna gede nu ukuran imahna teh 2x2 km. Eta kira-kira kelebihan kekurangan. Kelebihan dan kekurangan. Naon kelebihanna? Nya eta imahna 2x2 km. Kekuranganna naon? Nya nu eta keneh, kekuranganna teh imah anu 2x2 km. Pan gara-gara imahna 2x2 km nyapukeun sorangan capek. Ngurus ku sorangan ripuh. Tuh, tungtung nama naon? Maka ketika orang merasakan kekurangan yang dimiliki bakal mikir kudu neangan kasaha ya kenutupan kekurangan. Cik ibu milariana kan leuwih beunghar ada kan leuwih miskin Bu. Eta keur mantuan ibu ya keur ngurus imah ibu neangan ka jalema anu imahna leuwih gede atau leuwih leutik. Nah, ya kan karena kalau ibu cari orang nu leuwih gede imahna tibatan ibu pan ceuk itu teh. Yeuh, mending kena ibu we digawe di abdi pan jadi dikitukeun. Artinya apa? Ketika ibu ingin menutupi kekurangan yang ada dalam diri ibu teh kudu mencari orang lain yang punya kelebihan, yang punya kekurangan. Tah, tong neangan kekurangan unggul, Bu. Kalau ibu neangan kekurangan unggul kita mau bisa nulungan ibu. Kudu neangan nu punya kelebihan. Naon kelebihan teh? Nu bisa nulungan kekurangan. Ibu kan capek ngapel, berarti neangan anu boga kelebihan bisa ngapel. Ibu kan teu bisa nyapu da loba teuing, berarti kudu neangan anu boga kelebihan bisa nyapu. Nah, pertanyaanna cukup sakitu? Teu kudu neangan nu punya kekurangan. Kekurangan nu mana? Kekurangan anu bisa ditutupan ku kelebihan ibu. Sabab lamun jelema bisa ngepel, bisa nyeuseuh, tapi teu boga kekurangan nu aya dina kelebihan urang, moal daekeun, moal dititah. Jadi lamun urang rek ngomongkeun secara garis badag mah nyebunya. Jadi jelema teh aya teu nu leuwih alus tibatan nu sejen. Teu moal kabeh ge jelema mah bakal silih simbeuhan, bakal saling menutupi kekurangan dengan kelebihan masing-masing. Ngan pertanyaanna, lamun jelema geus kapanggih anu bisa nulungan kekurangan urang dan punya kekurangan yang bisa ditutupi oleh kita, kira-kira cukup teu modal eta supaya orang mau menolong kita? Jelema teh geus kapanggih ku ibu teh, oh iya jelema boga kekurangan ieu.
Oh ya kelebihan anak iya. Nah setelah ibu tahu orang ini punya kelebihan dan kekurangan tadi, cukup tuh keur ngabantuan orang? Hah? Can cukup bu. Pan sok anu kieu nyebutna teh dititah ku urang teh kelakah lain teu butuh duit tapi mah ngan mung dititah ku ibu we. Aya teh nu kitu bu? Ai. Sama lain teu butuh duit lain kan nu nitahna si eta saya mah teu hayang. Berarti teu cukup ngasaukur kitu. Lalu apa? Ternyata nu tadi teh harus adanya penghargaan. Ai penghargaan teh lain merewae buruh lain kade. Penghargaan itu adalah bagaimana kita menghargai kelebihan orang yang menutupi kekurangan kita. Tah cara nu paling efektif ngarah bisa ngarasa dihargaan naon bu? Ternyata kalimat yang paling mendasar dari Nabi itu apa? Qul khairan aw liyas. Tah tina ieu heula mimitina tina letah katakan oleh kamu kalimat yang khair tuh khair deui baik teh lain hasanah khair teh naon teh bu manfaat ucapkan kata-kata yang bermanfaat sabab aya jelema keur butuh duit kusab urang ngomongna goreng da jadi teu hayang butuh duit mah pas ngomongna aduh ini nyelekit kana hate teh kajian henteu we tapi aya jelema nu teh mah teu minat hayang mantuan teu ngan eta jelema ngomongna alus ngomongna teh merenah nepikeun ka anu tadina moal nulungan ge abi ngiringan kitu mah kenapa ternyata kolot urang tiba heula geus ngajarkeun bener hade goreng hade goreng ku basa. Jadi jelema teh kadang-kadang embung nulungan urang teh lain teu paduli ka urang lain. Tapi bisa jadi bahasa urang kurang halus. Lain berarti urang teu nulungan si A teh urang teh teu paduli lain. Bisa jadi karena si A eta tah ngomongna teu bener. Jadi dina Islam mah kudu adil. Itu menang urang teh hayang dimengerti, ari urang teu bisa mengerti batul. Teu bisa. Ternyata dimulai dari kata-kata. Mata cek Nabi lamun teu bisa khair, tanya lamun teu bisa berbicara yang bermanfaat mending keneh cici. Mata kalimatna khair lain hasanah, lain baik kade. Sebab ke aya jelema nu ngomongna alus, tapi teu manfaat. Nah, sabab salah waktuna, salah tempatna. Begitu ibu teh ngalongok kanu corona alah ibu corona kieu mah maot isu ge eta teh salah teh da memang aya nu kitu magi kondisina ya geus kaselak usa kitu nya geus anu tah eta teh nu kamari kondisi kitu teh maot dibejakeun kanu pasien eta salah teu salah bener ya kan teu salah teh ngomong kitu teh bener dan itu kebaikan supaya tereuas tapi ngan waktu na jeung tempat na teu marana gitu tah bu matak di dieu pentingna urang ngalatih bahasa lain ngareka-reka bahasa lain ngareka-reka mah kadang-kadang anu salah dibenerkeun nu bener disalahkeun sanes tapi merenahkeun jadi tetap yang salah mah kudu disalahkeun tong diantar ngan cara nyalahkeunna kumaha bahasana siga kumaha karena ternyata ada orang dengan cara ini tersinggung tapi ku cara ieu mah padahal sarua nagih ya teh nganu ieu mah nagihna teh bari sosorongot mana nu ieu mah nagih teh nanyakeun kumaha bade mah anu nah iya kan sama-sama nagih sebetulnya tapi ternyata cara itu juga berpengaruh kepada tadi matak di dieu ta'awun alal birri kade nulungan teh alal birri dasarna teh ali albirri teh naon husnul khuluq akhlak yang baik akhlak yang baik itu dimulai dari kata-kata yang baik kata-kata yang merenah
Nah data di teh ning jelema mah hade goreng ku basa. Jadi kadang-kadang itu ngan lamun jelema geus alus bahasana geus pasti ditarima candang tuh oke nih Bu. Ya, jadi di dia batakna urang tah ieu. Batak abdi ngomongna urang wae kita tadi teh urang. Karena yang jadi masalah itu urang. Lamun batur mah kadang-kadang nya teh teu sesuai dengan kahayang. Pancek urang mah lamun urang ngomong alus berarti kan kuduna teh narima. Hitungannya. Tapi kenyataannya aya teu nolak. Aya wae. Matak dina Islam nu ditegaskeun teh urang sing sabar, urang sing istiqomah, urang selalu urang. Karena kalau kita memperhatikan hak kakak capek hati. Tapi lamun pikiran orang kewajiban urang kudu anu, urang kudu ieu. Maka secara otomatis kita memberikan hak kepada orang lain. Mata tadi teh cek abdi ge ulah egois hirup teh. Nah, da urang teh aya kelebihan, aya kekurangan. Saha we eta mah. Sok ibu ka tukang sampah sangeunahna. Lamun tukang sampah pundung eureun we teu ngangkutan kumaha? Mata ka tukang sampah teh ulah sok naonnya? Ulah sok api lain gitu. Minimal nyage ulang teh mayar ke tukang sampah tetapi kan lamun naon istilahna teu ridho mah hatena moal balik teh bersih teh lamun ibu melotot wae ibu eueuh we cul malah teu mustahil nu batur ge tambrukkeun di imah ibu berarti ku keheul mumpung keur eueuh ceun da aya mana ta eta tadi teh Bu. Jadi penghargaan itu akan melahirkan naonnya keridhoan seseorang ketika diririweuh ku batur. Kan cek abdi ge nya Bu nya aya jelema teu anu hirupna moal ngarepotkeun. Moal aya. Aya teu orang tidak mau abdi mah moal marepotkeun batur. Aya teu jelema nu kitu Bu. Nu nyarios kitu mah aya, nu nyarios mah. Ngan kenyataanna aya teu jelema anu teu ngaririweuh batur. Moal aya Bu. Wal ayah. Justru orang yang selalu mengatakan abi mah alim ngarepotkeun. Abi mah alim ngarep eta teh pangrepotna biasana teh. Siga salaki ibu cicing we gering teh tarang ngomong ka ibu teh. Majarkeun teh sieun ngarepotkeun nyonyok geletuk we pingsan. Begitu dicek di rumah sakit, Allah stadium 4 ye. Nah ari ibu carekan ibu teh pan ku dokter teh. Salaki kieu ibu teh Allahop. Begitu ditanyakeun ai bapak can lain nyarios sieun ngarepotkeun heueuh aing repot ayeuna cenah kitu. Cek ibu teh heueuh aing repot ayeuna jagonya. Tah eta Bu. Nah, makanya tidak serta merta hanya menolong, berarti harus dengan albirru menolongna. Kadua oge wattaqwa, ketakwaan. Yaitu dalam rangka menjaga diri dari ancaman-ancaman Allah Subhanahu wa taala. Mata dina ayat-ayatna ieu nya bunya dina surat Al-Maidah jelas wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Sabake aya nu ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Ke jalma teh aya nu tolong menolong dalam kebaikan dan ketakwaan, ke sabalikna teh tolong menolong dalam dosa dan permusuhan. Sebab lamun jelema nolongna dina bab dosa eta efekna teh pasti permusuhan ka dituna. Sok tinggal ibu anu nganan nu mantuan nu jahat ujung-ujungna kumaha? Silih tuduh tuntuna mah. Begitu kapanggih we hiji brede we disebutkeun da abi dibantuan ku si anu jadi we ka babawa pasea we. Tapi kalau menolong dalam kebaikan itu tujuannya adalah tadi bagaimana supaya orang kemudian menjadi orang yang hati-hati dalam hidupnya sehingga tidak seenaknya. Nah, dalam ayat yang lain, menolong dalam kebaikan dan takwa itu adalah wujud dari apa? Wujud dari beriman kepada Allah dan beramal soleh. Inna wal asri innal insana lafi khusrin. Demi masa
Sesungguhnya manusia itu betul-betul berada dalam kerugian. Kenapa berada dalam kerugian? Sebab yang namanya waktu itu tidak akan pernah terulang kembali. Mau bisa balik deui waktu. Jadi waktu mah nyerelek we terus. Sedangkan nanti oleh Allah setiap detik yang kita lewati teh bakal naon? Bakal aya hisabna. Tah ibu tadi jam 4 nuju naon? Nuju maksiat, nuju taat. Nyaduh kumaha ibu itu. Tah ibu jam sakieu nuju naon? Jam sakieu. Eta teh bakal aya. Padahal dan setiap waktu yang kita lewati itu tidak akan pernah kembali. Mata lamun ibu melakukan kejelekan di masa lalu bisa diperbaiki tidak? Balikan deui ibu. Kalau melakukan keburukan di masa lalu bisa diperbaiki tidak? Hah? Moal bisa. Moal tiasa atuh bukan geus kaliwat. Rek kumaha memperbaikina, rek make mobil make non panto si Doraemon gitu. Pakai panto ajaib kembali ke 10 tahun belakang kan moal bisa. Nya. Makanya istilahnya bukan memperbaiki tapi mengimbangi. Ayo mengimbangi mah bisa kumaha carana? Nya ayeuna manfaatkeun. Manfaatkan sisa waktu sekarang untuk beramal soleh. Sugan ku amal ieu teh keburukan-keburukan yang lalu teh terimbangi. Mungkin teu Bu? Kenapa tidak mungkin? Kenapa mungkin? Mungkin teh sesa waktu nu ayeuna kan ieu teh ke ibu teh ngurangan nambahan umur teh. Oh ngurangan nambah. Ini sok nyanyi panjang huntunya selamat tambah umur. Kan jatah urang teh lain nambahan ngurangan kan? Ya kan? Misalnya ibu ya 60 tahun jatahna tos kaanggo 40 gitu kan, berarti sesa sabaraha 20 pan dimanfaatkan untuk amal soleh untuk mengimbangi 40 tahun yang lalu. Bisa tuh ibu teh 40 tahun usia teh geus kaliwat teh sesa kali 20 deui dimanfaatkan untuk beramal soleh bisa mengimbangi amal yang telah lalu. Moal jadi kumaha teman moal. Jadi ngeusan wae atuh gitu. Hah? Bisa, kenapa tidak? Tuh, ngomong geus orang-orang maot mah. Nya dipakai 15 tahun, 1 tahun maot teh. Ngan 1 tahun sok kumaha Bu Ani? Bisa henteu? Hah? Bisa make jente bisa Bu. Nah buat bisa kahiji kalau cek Allahnya ya mun cek dia memang tolong dipercaya saur Allah. Setiap kita berbuat satu keburukan maka akan dibalas dengan satu keburukan mah hiji banding hiji. Tapi kalau melakukan kebaikan di mata Allah mah satu kebaikan dibalas 10 70, 700 sampai kepada hitungan yang tidak terhingga. Apaan saum Arafah engke tanggal 8 Julhijjah. Lamun ibu saum tanggal 8 Julhijjah naon pahalana? Menghapus dosa setahun ke belakang, setahun ke depan. Bayangkeun eta ngan sapoe saum teh. Saum 8 Julhijjah hungkul eta teh menghapus dosa setahun ke belakang, setahun ke depan. Heuh, sok kumaha tah? Eta teh jangan sehari 8 Julhijjah. Encan ibu teh teh saum Muharram. Tanggal 8 10 Muharram dosana dihampura satahun ka tukang. Can ibu salat duha, mun salat duha dosa nu sakit itu seperti pasir di lautan dihampura kok. So bisa mah
sholat 2 rakaat sebelum subuh nyabunya tah qobla subuh ngan 2 rakaat ngan 2 rakaat seberapa jam biasana Bu nyabunya mau nepi ka 5 jam komo macana kulhu dibagi 2 mah moal gancang kasina ge tapi pahalana khairun minad dunya wa ma fiha lebih baik daripada dunia dan isinya teteh kakarak nu sunat komo nu wajib nya kumaha nu kumaha tuh sih nya pan geus diterahkeun sata acana Allah bakal ngagaji ibadah urang teh lamun ibadahna tong mawa karep sorangan apa ibu ke di kantor gitu pan aya SOP di kantor teh nya kan ibu ngadamal kue make SOP Bu abi hayang kue brownies jeunkeun donat ku ibu teh dibayar mah berarti nya berarti kudus sepadan ulangan syukur asal puasa asal sholat nyantu atuh tapi puasa sholat teh akan mempengaruhi sikap hidupnya eta Bu kan kita ciri jelema nu dihampura dosa teh naon dia tidak akan mengulangi dosa yang sama lamun ibu saum Arafah tanggal 8 Zulhijjah tapi maksiat dikeureuh eta teh ciri berarti teu diterima saum nya mah tawa kasase kade jadi lamun ibu ngalakukeun ibadah tapi kana maksiat dikeureuh keneh ibu teh salat teh rajin tapi ngomongkeun batur teu eureun teh ciri salat teh can ditarima jadi hese teh Bu hese teh hayang jadi bener teh hese teh hese teh ngagugulung nafsu kumaha ngagugulung nafsu naon eta lamun ibu jujur nya henteu atuh gampang make jeung hese abi rek naros ka ibu ya jujur awas sok Bu mending ngabohong capek ngabohong capek jujur sok tuh ning apa nya capek ngabohongnya nah capek ngabohong pan kudu mikir ngabohong mah mikir kumaha ngabohong deui nya kumaha cara nutupan kabohongan deui bajeng hate teh tenang tapi lamun jujur kan teu kudu mikiran abi kudu jujur naon teu kudu pan jujur mah geus nemrah hate tenang jadi berat mana ngabohong jeung jujur tuh tos gitunya nya tos gitu we tos nya tong ditulikeun tah pertanyaanna di lapangan praktekna mana nu hese jujur ngabohong kunaon tah sana ku sabab ibuna geus minang teh ngawadul mun pan Bu berat teh pedah sakali 2 kali geus biasa mah kan jadi enteng ibu numpak motor mimiti pan hesenya geus biasa mah wah bujang-bujang nyepangan lepas tangan ge bisa geus biasa sok ibu ngabohong nuju mimiti pan berat mimiti mah nih asa aduh gegebegan ibu teh sieun kapanggih sieun naon anu tapi lamun geus dibiasakeun ngabohong kumaha tah berarti nyebunya lamun kitu lain ngabohong nanu enteng tah kabias akhlakna teh tah supaya jujur ngarah enteng kedah kumaha tah kitu sama we siga ngabohong biasakeun nya kan ngabohong dibiasakeun jadi enteng berarti jujur ge tah ngarah naon tah kitu sok ibu ayeuna pas saya jeung tatangga jeung akur jeung tatangga cek mending mana berat mana akur jeung pasea nya berat pasea atuh nyebunya pasea mah teh nambahan udah pikang ewa padahal mah sok gitu mun pasea jeung pamajikanna salakina dibawa
nyepan salakina ge joli baudan ku ibu. Ari ibu buat baut ka abdi geuleuh ka pamajikan didinya tuh kan teu nyambung gitu. Budakna kadang-kadang diteke ku ibu teh budak diteke nah ibu diteke budak geuleuh budak si ibu anu tuh. Jadi capek sebetulnya. Makanya Bu sebetulnya lamun ibu jujur mah berbuat baik teh lebih enteng, lebih ringan daripada berbuat jahat. Sebetulnya. Kenapa? Karena tadi berbuat baik mah karena hati tenang, terjadi beban, bertambah imun, bertambah iman. Nya kan eta imun jeung iman teh tidinya. Jadi makanya tah jeung dina ayat ieu dijelaskeun rugi cenah lamun tiap waktu urang teh tidak dijadikan tidak jadikan modal untuk beramal soleh. Nah, sabab kadituna cenah tiap waktu itu tidak akan pernah kembali. Mata lain memperbaiki yang sudah lalu, tapi mengimbangi yang telah lalu dengan amal-amal yang baik hari ini. Gitu. Nah, terus naon deui cenah amal soleh teh diantarana tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Saling berwasiat jabunya ayo wasiat teh naon Bu? Wasiat teh artina nasihat yang baik wasiat teh. Lain anu maot kade wasiat. Pan kadenge wasiat teh jol anu maot teh ibu mah sanes Bu. Wasiat itu artinya nasihat yang baik. Mata lamun aya jelema mere wasiat eusina goreng patut tong ditaati. Walaupun memenuhi wasiat teh wajib. Tapi lamun eusina goreng patut entong. Misalnya caroge ibu kade mahnya lamun engke bapa maot naon pokona anterkeun ku pedang ku kenang pencak bari nanggap ku darenggong misalnya gitu. Sanajan eta teh wasiat maot teh caroge ibu teh tong dituturkeun. Atau suami ibu teh amanat awas pokona ieu wasiat. Bapak maot, mama teu meunang nikah deui jeung saha. Teu kenging. Pokona mah bapa teu ridho. Tah, eta teh wasiat eta teh salah, eta teu meunang. Keuna dipayu keneh mah nyabunya wios jeung dihalang-halang sagala. Jadi kalau ada suami yang berwasiat seperti itu, eta teh wasiat yang tidak wajib diikuti. Karena memang tidak boleh begitu. Gitu. Nah, aya deui nu salakina teh pokona lamun bapa maot, ibu kudu kawin deui. Kawinna kudu ka si A deui teh. Ditangtukeun Bu si A teh. Ibu teh reuas, nah cenah si A pan si A mah musuh bapa cenah gitu. Justru bapa ngahaja si A kudu kawin jeung ibu, ngarasakeun bapa riweuh cenah gitu. Sarua ngarasakeun cenah riweuhna abdi jeung ibu cenah gitu. Di sigana ya salakina korban pamajikan sigana teh. Buat ting kuripu ya ku pamajikan siga ibu jadi we rek ditularkeun ka batur sok teh. Cenah karasaeun kumaha ripuna buka pamajikan siga ibu. Aduh parah ya. Jadi eta wasiat mah kudu sae. Nah, makanya saling berwasiat dalam kebaikan dan kesabaran. Ngan masalahna nyabunya jelema dinasehatan baik teh kabeh resep henteu. Heuta eta masalahna teh. Kakak ge urang rek ngomong, cicing nyampe geus geus tong nyampe dieur. Can ge ngomong teh teh. Kaya ieu cerewet dah kayak geus loba lagi mah ieu. Pokona mun datang si ibu ieu pasti we bakal nanyakeun, "Bagaimana akeun?" Teteh sok aya nu kitu teteh. Nah, tah, tapi Bu eta teh kudu aya nu kitu teh. Penting. Sabab lamun teu aya nu kitu nyebunya engke teh keseimbangan hirup teh leungit. Kudu aya Bu. Gitu. Kudu aya. Ngarah keseimbangan itu terjaga. Nyebunya nya sanajan kadang-kadang nu dibejana teh kalakar nambah ka urang nya kudu aya nu kieu teh. Salamun nu kieu geus eureun kabeh merasa kecewa kamari ge kalaka amak geus caricing. Kita moal saimbang hirup teh. Jelema anu salah teh bakal ngajarago we. Da eueuh anu ngabejaan, eueuh nu molototan, eueuh anu
het gitu. Jelema nu kita kan minimal arek urang gitu, aduh jol ingat we. Ingat ka si ibu anu lamun si ibu eta kapanggih saya kieu, geus. Kudu aya teh. Nah, bahkan lain kudu aya Bu, memang kudu kitu urang. Bujang-bujang kabatur, ibu kan kadang-kadang kabudakan sok heureut letahnya Bu. Ibu rek nyarek kabudak heureut letah. Rek ngabejaan salaki heureut letah. Padahal eta teh sesuatu anu kudu dikerjakeun. Nya cenah abi jadi pasea nyaboting teh cara nyariosna nu jadi pipaseaeun teh gitu kan. Makanya dina TV pan geus dibere contoh, ibu ngalah teu pasea ngobrol ngabejaan salaki kumaha carana? Minum teh dulu. Nya padina eta aya sariwangi heula. Lah gitu. Jadi sebelum bicara teh sariwangi heula gitu kan. Sariwangina eusian we eta sianida geura. Jempe. Kan cara gitu kan. Tadi teh cek abdi ge waktu. Bisa jadi pertanyaan ibu teh bener teh. Ngan waktuna teh tepat. Jadi we pasea. Salaki keur cara rape ibu teh hayo kalaka minta duit keur mayar hutang beas. Eta teh salah kan memang ibu teh sebagai orang yang langsung bersentuhan dengan pedagang pan isin lamun ngutang wae mah. Ngan si bapak ya ke cara perarungsing ibu deh ngomongkeun hutang teh bakal pirameun teh. Nah eta nya punya. Jadi istilahnya saling tolong menolong itu dalam kebaikan adalah sesuatu yang diperintahkan. Nah, kenapa cenah mesti saling menasehati dalam kebaikan? Kata Imam Syafi'i, innan nasa au aksarohum fi ghaflatin antadabburi hadhihi surah. Karena biasanya kebanyakan manusia lalai untuk memikirkan isi kandungan surat-surat ini. Nya banyak lalai teh karena memang tadi teh rek ngabejaan kalka dipolototan jadi we teh jadi. Kemudian ibu teh aya kawantun atau ibu bingung nyariosna. Padahal ieu teh bagian dari kehidupan normal nu namina makhluk sosial. Kudu kitu. Gitu. Entak sok aya nyebutkeun jelema nu tukang corak-corak itu kan cerewet. Terus padahal memang kudu kitu kudu aya teh. Mun teu moal saimbang keneh. Nah, selanjutnya ini hadis-hadis di sini semuanya menjelaskan tentang contoh real bagaimana tolong menolong dalam kebaikan dan ketakwaan. Satu, nyebutnya orang baca we atinalah ngaratereh. Dari Abdurrahman bin Zaid bin Khalid Al-Juhani katanya, Nabi Allah pernah bersabda, barang siapa yang memberikan persiapan atau bekal untuk seseorang yang berperang fisabilillah, maka orang yang memberikan bekal tersebut dianggap sebagai orang-orang yang benar-benar ikut berperang. Jadi ibu teh tengiringan nguburkeun nu maot mah, tapi ibu teh nyuguhan bala-bala, nyuguhan gehu keur naon, keur anu nguburkeun teh cenah pahalana teh sami jeung anu nguburkeun. Ibu teh tidak ikut berperang nama ngan ibu ngabantuan caroge teh siapkeun kudana, siapkeun sarapana, siapkeun bekalna. Maka orang yang mempersiapkan untuk melakukan kebaikan itu akan mendapatkan nilai yang sama. Jadi ibu teu aya anu naonnya, teu aya anu rugi sebetulnya. Jadi dina Islam mah lamun ibu teu bisa A, B atuh gitu. Mun teu bisa B, C atuh. Peperiheun misalnya teh ibu teh mencit henteu da artos sujud teu aya, sok bantuan nu mencit. Bantuan mangmukusankeun, bantuan pangeuretankeun, bantuan pangmasakeun. Naon we? Intinya supaya kebaikan itu terwujud. Karena pada akhirnya semua akan mendapatkan kebaikan dari apa yang sudah kita lakukan. Terus, dan barang siapa yang meninggalkan kepada keluarga orang yang berperang fisabilillah berupa suatu kebaikan, apa-apa yang dibutuhkan untuk kehidupan keluarganya, maka dia dianggap pula sebagai orang yang benar-benar ikut berperang. Ayeuna mah lain makelan anu perang, tapi ngajamin keluarga anu keur perang.
Tah ibu ayeuna punya berjuang ya aya jalmi di isoman misalnya teh di rumah sakit. Ye imah teh tinggal budakna anu dijamin we keluarga teh dibantuan. Tah eta teh anu ngajamin kahirupan eta teh cenah mendapatkan pahala yang sama kalau dia istilahnya mewujudkan sesuatu untuk menolong orang yang melakukan kebaikan. Jadi matak nyebutnya lamun orang bisa ngabantuan nu gering nya syukur we gitu. Ulah kieu hayo we cenah udunan, hayo ieu teh iraha atuh. Tong gitu. Ibu teh ku cager teh geus alhamdulillah pepeuriheun ibu mempan cager atuh bisa nulungan daripada gering sok. Gering mah nyabunya nyari puh, nya capek, nya tengeunah gitu. Jadi ulah sok ngarasa diri da urang mah merasa tidak bertanggung jawab kayak gitu. Harus bertanggung jawab juga. Terus dari selanjutnya dari Abu Sa'id Al-Khudri, Rasul mengirimkan suatu pasukan sebagai utusan untuk memerangi Bani Lihyan dari suku Huzail. Lalu Nabi bersabda, hendaklah dari setiap dua orang berangkat salah seorang saja dari keduanya itu. Maksudnya setiap golongan supaya mengirim jumlah separuhnya. Sedang separuhnya yang tidak ikut berangkat adalah yang menjamin kehidupan keluarga dari orang yang ikut berangkat berperang itu. Dan pahalanya antara keduanya, artinya pahalanya sama antara yang berangkat dengan yang menjamin keluarga yang berangkat tadi. Jadi teu kudu sadayana gitu pan, jadi nakes. Tapi orang jadi anu ngajamin keluarga tenaga kesehatan. Teh pahalana mah sami. Salamun sadayana jadi tenaga kesehatan kumaha? Kenu ngajamin ieu saha? Teu aya. Lamun sadayana nyantai teu jadi nakes kumaha? Ieu nu ngurus saha? Jadi nunjukkeun nya punya nu ngaranna jelema hirup mah kudu silih simbeuhan gitu. Ulah cuek, ulah teu paduli, ulah boga rasa dah ada keluarga urang mah teu keuna ieu, cuek we tah ulah kitu gitu. Ke geus keuna kakarak we riweuh tah ulah kitu. Kenapa? Karena tadi teh urang teh hirup bersosial begitu. Teras bolah urang tamatkeun tuh 2 menit deui. Dari Ibnu Abbas bahwasanya Rasul bertemu dengan sekelompok orang yang berkendaraan di Rohwa, sebuah tempat di dekat Madinah, lalu beliau bertanya, siapakah kaum ini? Mereka menjawab, kita kaum muslimin. Kemudian mereka bertanya, siapakah Tuan? Beliau menjawab, saya Rasulullah. Tuh nyabunya. Jadi ayah jelema nu teu wawuheun ka Rasulullah. Nya ayah tong kaget teteh, nya kan boting imana di mana teteh. Jadi we teu apal, matak naruh ieu saha cenah? Abi Rasulullah cek Rasul. Kemudian ada seorang wanita mengangkat seorang anak kecil di hadapan Nabi lalu bertanya, "Adakah anak ini perlu ibadah haji?" Jadi aya budak ringan ibadah haji, tah budak ieu cenah perlu teu? Maka Nabi menjawab, "Iya, dan untukmu juga ada pahalanya." Jadi kolotna anu nuntun ngais budak ngiring tawaf itu pahalana bakal double gitu. Kenapa? Karena termasuk ta'awun, termasuk tolong menolong dalam kebaikan begitu. Makanya nyabunya jalmi anu naonnya sifat nolong geus jadi akhlak mah dia akan berusaha memberikan kemudahan kepada saudaranya yang lain. Contoh nu enteng teh kieu bolah mere kemudahan teh siga tukang sampah gitu kan nya. Ku urang teh dipangkresekankeun, pangnaliankeun. Jadi engke tukang sampah nyanak teh tinggal ngabus-ngabuskeun. Teh teh salah satu ta'awun teh. Ulah kieu bro bu eta lah da mayarkeun we antep tah ulah kitu. Nah ulah kitu ke di mana nu nah tukang sabana gering teh bisa atau mung dititah ku ibu rek kumaha kan kudu teh saling bantu tah siga di pasar tinggali jadi we lila pan da boga asa aing mayar teh nu di pasar cul we sampah teh matak jam 8 teh can bareres coba lamun teh ke tukang dagang teh tukang dagang teh plastikan bungkusan kete beureun datang mobil kali angkut-angkutan pan beureun teh hese karena kan masing-masing orang tah beureun di urang kayak gitu ya nyabunya istilahnya apa memudahkan orang untuk melakukan kebaikan itu adalah kebaikan juga
lesekan pisah-pisahkan komo nyabunya lamun geus leuwih ieu mah dipisahkeun mana anu bisa didaur ulang mana nu henteu sigana teh leuwih naonnya leuwih efektif leuwih efisien tukang sampahna beuki semangat punya ibu-ibuna ya kan jadi mengefisienkan waktu kaninya punya tukang sampah geus teh di ditu teh nanti Bu biasanya dihanap tadi caket kuburan ieu teh tempat transit teh didinya dipilihan atuh ngaganggu nu ngaliwat bau oge ka batur teh sok didinya di caket kuburan teh dihanap didinya transit teh si Mang Odong dan kawan-kawan didinya teh pilihan heula ku itu teh udahnya da lumayan udahnya coba lah mau dipangmilihankeun ke orang mana ya botol plastik pilih-pilihan eta teh sigana leuwih gancang leuwih enteng tah eta lah contoh real lamun urang rek ta'awun alal birri wat taqwa rupina cekap sakitu insyaallah kirang taskeun deui dina waktu sanes aqulu qouli hada wa astagfirullah li wa lakum rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.